Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit. Tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela. Sawah ditanami, gedung dan gudang, hutan ditutup jadi wala kadang-kadang langit suram udara. 25 hati putih sekarang aing kakidul milu kakidul aing kawetan milu kawetan aing kakulon milu kakulon lamun sia teu milu ka aing milu ka sia sima aing sima mau sieun ku aing oge sarua sieun ku mau si akang ngadoakeun naon teh siap ka Sabang ka Merauke nya nu eta abang digejal toke siheuras cingjek jerak 5 ronde siheuras tepuk tangan ke ayo ayo mah duh hapuntennya di Banyolani ku panganten wilujeng tos langsung tuas Bang Toyib Bang Toyib Bang Toyib Tiga kali puasa, 3 kali lebaran, abang tak pulang-pulang, sepucuk surat tak datang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Alhamdulillahilladzi khalaqa lana min anfusina azwaja linaskuna ilaiha wa ja'ala bainana wa bainahunna mawaddatan wa rahmah. Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a risalatah amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa barik ajma'in amin. Amin. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratil kiram dipihormat dimuliakan ku Allah, alimil ulama, para kiai, ustad ustazah, guru simkuring, guruanan urang sadayana anu aya di lingkungan Kampung Sukasari, Desa Sundawenang. Laras doakan mudah-mudahan para kiai, ustaz, guru urang sadayana ku Allah dipaparinan panjang umur. Amin. Sing sarehat sapapaosna. Amin. Aparatur pemerintahan setempat di jajaran desa, Bapak Kepala Desa, Kali Perangkat Desa, Kadus, RW, RT, para sepuh bini sepuh nu teu tiasa diwincik diwiji-wiji hormatan simkuring. Wabil khusus keluarga besar Sahibul Hajat, keluarga besar Bapak Dodo kalih Ibu Suryati, oge keluarga besar Tibesan Bapak Suwandi kali Ibu Eis, begitu hilap nu utami kedua mempelai yang sedang merendah kasih menyulam cinta. Panganten anyar yang itu. Aa Imam sareng Teh Inayah, anu mana Aa Imam na aya? Aya. Atau tatahari itu di kamar gitu. Aa Imam sareng Teh Inayah didoakan ku sadayana, mudah-mudahan hidup duaan dina ngawangun rumah tangga, ku Allah tiasa ngewujudkeun rumah tangga nu sakinah mawaddah warahmah. Amin. Rumah tangga nu pinuh ku barokah. Amin. Begitu hilap bapak-bapak ibu-ibu araya. Aya. Bapak-bapak ibu-ibu pemuda-pemudi araya. Aya. Kakak-kakak aya. Aya. Kakek-kakek Aya. dipayun katinggal aya nona-nona nya. Aya. Nu sehat wal afiat oge nini-nini nu sehat wal afiat araya. Kumpe sadayana jamaah mudah-mudahan sing sarehat berkah sadayana. Amin. Bapak Ibu simkuring ka dieu sarombongan sareng tim dawai tipayun kantos ka Sundawenang kapalih tonggoh ka dieu teh nya.
kakulon. Oh ayeuna rada ngetan pangintennya. Alhamdulillah teh acarana teh hajatan, katinggal becek nama tos hujan tadi teh nya. Hujan. Mudah-mudahan sing halodo terasi teh. Jadi di salami ieu acara mudah-mudahan sing ditangtawinan ku Allah barokah. Tapi dah hujan teh itu kahoyong panganten jang. Jadi kahoyong panganten mah itu hujan ngadirincik, bari parem listrik, tamu buru-buru baralik gitu. Tapi dawayana neng ditahan heula we nya sareng AA. Neng sareng AA baris di pasien tausiah panginten didaungi ayeuna kusim kuring oge kali rombongan dawai mudah-mudahan sing nyanak manfaat yang geus sadayana. Amin. Kalihna teh eta Bapak Ibu urang sadayana bingah ayeuna tos aya dina pertengahan bulan Sya'ban. Sakedap deui bade memasuki bulan suci Ramadan. Di bulan Rajab urang sering ngadoa ka Allah, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Ayo wa balighna Ramadan teh urang teh hayang panjang umur tiasa dugi kana sasi Ramadan. Ya Allah, berkahkanlah kami di bulan Sya'ban, amin. Dan pertemukan kami dengan bulan Ramadan. Hati ini rindu segera bertemu. Allahumma barik lana sama-sama fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa hasil maqasidana. Ya Allah lindungi. Ini ayah Bilqis intinya Pak. Korban TikTok nih. Ya Allah lindungi kami. Bilang coba kami sama-sama bisa. Ya Allah lindungi kami. Ya Allah sehatkan kami. Ya Allah jagalah kami. Ya Allah sayangi kami sama-sama. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa hasil maqasidana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu kadieu dina raraga tausiah mekelan kangge panganten anyar simkuring disarangan ku Mang Cepot wios. Wios. Cepot tak ka mana jangan cenah rek doakeun. Pot Akan. ka dieu kaluar. Ka dieu naik ka dieu. Biasa we keur mapai-mapai heula sawah biji leuy. Rek naon rek ngurak naon? Nya neangan belut abdi teh Pak Ustaz. Keresep murak sih. Nya keresep ngurak ayeuna teh Ieu alhamdulillah. imam gerek ngurak ayeuna teh wong kitu jang ieu. Sugane sing hasil euy. Ka dieu naik kaluar ah. Mapai jalan satapak Reka mana? rek ngajuk-juk ka indung budak Nuker naon? nuker ceri-cari nakdak sabab teka beli wedak Aduh dadah teuing. Ka dieu naik Kang ah kaluar ah. umi toha Keprokelah di kesadayaan, Banduan aduh. sabab budak hayang jajan ngajuk ka warung teu diberean sabab geus loba tunggakan nya kapaksa uing lunta sabab era kumitoha rek ngandalkeun pangabisa mawa gitar dagang sora penghasilan teu sapira cukup meuli sate domba tapi mun aya milikna pamajikan hayang lima. Ulah Kang boleh. Engklang-engklangan mari pilu bisa baru tak kurang hari di buruan. Ai akang meni rusuh atuh Nyaho laleur akang. Laleur tos hujan. Halo guys, Halo. Dararamang guys, Damang. Damang Besti, Damang. Damang Ceeti, kumaha barudak? Well. Oh ya budak wel jang euy. Very good, very well.
anu genut ku bagabel. Ari Akang orang Islam, Abdi orang Bandung. sanes bumi agama. Islam atuh Pak Ustaz. Orang Islam itu kalau bertemu Kang bukan halo guys, bukan halo besti, tapi absyus salam. Orang Islam mah kalau bertemu assalamualaikum. Halo guys, salam tuh. Pan sekarang mah cepot gaul. Sawat gitu loh. Aya sowan sagala. Eta bilih ibu-ibu teu ngartoseun Kang. Nyawa. Eta halo guys, besti, well, sowat naon eta sowat? Sawat itu adalah entok beheungna panjang. Eta mah soang. Soang eta mah Kang Cepot. Ai soang mah atuh biwir dijahit rarengat dioperasi. Eta mah suwing. Suing eta mah. Ai swing mah alat musik anu ditiup. Atuh suling. Eta mah suling. Ai suling mah budak disuling di karungan minta tebusan. Diculik. Eta mah diculik. Culik mah nu baruleut di kecapan. Eta mah cilok. Cilok ya. Ai cilok mah ngadarakleuk dina panon hejo udang sarede. Cileuh eta mah. Ai bahasa yang gaul teu ngarti. Eta mah. Nih orang Islam itu kalau ketemu salam. Salam heula atuh. Salam heula. Salam dulu, salam teh doa. Doa kasalametan, doa rahmat, doa barokah. Mudah-mudahan nu haladir sing salamet menang rahmat tur barokah. Amin. Salam dulu atuh sok. Salam heula atunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di samping tadi calana, Cakep. kakuping tapi kirang kompak. Nyamuk. Sekarang rompak aja. Lain teh kompak. Naon? Akang teh pantun. Nya pantun heula Pak Ustaz. Kumaha bieu pantun? Di samping tadi calana, kakuping tapi kirang kompak. Banyak pantun teu nyambung aya Akang. Teu nyambung kumaha. Ini ge apaleun teu nyambung Kang. Nyamuk. Teu Di nyambung kumaha. samping teu di calana kakuping tapi teu kompak. Nya. Iya teu nyambung teh. Ujungna kudu sarua merek pantun. Sarua kumaha. Iki ge. Di samping teu di calana kakuping tapi teu sadayana. Oh, siga kitu. Pan genah tungtungna jangnya. Pantas aya bener, bawa bener. Contoh pantun. Sugan teh kukupu muntir sing horeng kadal jeung orai. Cakep. Sugan teh tungkul keur mikir sing horeng adai jeung elai. Lain. Pantun mah ujungna kudu sarua jang. Kudu sarua. Contoh Nya. bilang cakep. Bukan lautan hanya kolam susu. Cakep. Manunutan bapaknya okelek. Beuki jauh teu Oke apaleun nya. jauh atuh Kang Copet. Ceuk saha jauh cepot. Ceuk saha jauh Pak Ustaz teu jauh. Susu jeung kelek mah padeukeut. Lain masalah susunya kelek. Ujungna kudu sarua. Kieu contoh-contoh pantun. Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali? Cakep. Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati? Jadi pot pantun itu kalau ujungnya rek A, kadituna teh A we gitu ta. Oh, Murwakanti. Purwakanti. Nya lamun misalnya O we. Nah gitu, mun O we. Lamun U we. Nah paham. Lamun misalnya hungkul we gitu. Awewe jadi nanti. Mah azah. Azah. Yang urang tes pantun kah? Nyawan, Ustad ya. mere cangkang geus ku cepotnya. Oh, siap. Lamun ujungna sarua berarti lulus cepot, tapi lamun ujungna beda kene berarti teu paham. Mau gitu. Turun ganti ku sadawala ka dieu na. Siap lah. Isin itu tapi mah. teu diundang ti Bandung ka dieu nya teu bisa pantun. Pasti. Ustad mere cangkang geus ku cepot. Siap. Pakai musik kau bi. Musik. Kamana jalan ka Jogja? Ala. Lain ala-ala perhatikan tungtungna. Siap. Kudu A deui kade. Kudu deui. Kamana jalan ka Jogja Mang Cepot? Nya. Kaditu kapalih wetan. So. Kemana neangan randa Pak Ustad ka dieu ka pangaosan. Sarua ujungna sarua. Atur. Sarua. Akang nah atong
Sarua akur jadi abdi turun tadi ganti ku si Dawala jadi gajihna ku abdi gede. Lain masalah sarua eta eusina nu salah. Salah kumaha? Kumaha bieu? Kamana jalan ka Jogja ka dieu ka Palih Wetan. Kamana neangan randa ka dieu ka Pangaosan. Salah. Salah. Lain kamana neangan randa. Nah. Kamana jalan ka Jogja ka dieu ka Palih Wetan. Kamana jalan ka surga ka dieu ka Pangaosan. Ka Pangaosan hayang jalan ka surga lain neangan randa. Heueuh sugan we di dieu aya randa. Aya. Aya randa. Aya. Seueur randa. Oh, seueur. Randa ngora aya. Aya. Ngaranna ngora. Randa kolot mah hoream ngurus. Hoream ngombehanana. Kabayang. Ini orang tua kita ada pot, yang tua yang muda hadir bersama. Alhamdulillah itu hajatna saha apal teu pot. Ieu teh hajatna bapa hajat, Nya saha pa hajat teh? kali ibu hajat, Saha pa hajat teh? pasti gaduh nami bapa hajat teh nya. Saha namina? Namina Heeh. pasti aya hurupan namina teh nya. Saha? Ngaranna teh. Heeh. Tadi nu ngobrol tadi. Oh, nu tadi ngobrol. Bapak Dodo. Oh, Bapak Dodo. Kenal Pak Dodo? Kenal bosan. Kenal di mana? Di Jawa Bapak Dodo mah bosan. Emangnya Pak Dodo di Jawa? Nya lamun di Sunda mah Bapak Dada ngaranna. Nya. Sunda mah Pak Dada. Pak Dada. Jawa Pak Dodo. Nah, Jawa bisa Pak Dodo Jawa. Nya kan lamun di Sunda mah ku A, di Jawa mah ku O biasana teh. Oh, biasana lamun bahasa, lamun ama Sunda, oh mah Jawa gitu. Nya, lamun di Sunda mangga, di Jawana monggo. Monggo. Di Sunda dada, di Jawana dodo. Lamun di Sunda Jaka, di Jawana Joko. Bener ya. Lamun di Sunda calik, di Jawana colok. Ini jadi colok. Lamun di Sunda baal, di Jawana bool. Eta mun dihijikeun bahaya kan? Bahaya kumaha. Lamun cek Sunda, mangga calik baal di Jawa. Monggo colok bolham. Monggo colok bolham sagana. Beda deui jeung Betawi deui ja. Ai Betawi? Lamun Betawi mah ku E biasana. Betawi kue. Kemana? Ada aja. Lagi apa? Kemana aja lu? Biasa. Gue lagi makan sama tumis kenteng. Kentang. Tumis kentang we. Jam berapa? Jam 4 seperepet. Baca parapat. Awi jengkel. Jengkol. Pot, ini Bapak Dodo ya. Alhamdulillah ngadain hajat, nikahkeun putrina nyaeta Neng Inayah Fauziah sarang AA Imam Ainul Hakim. Orang dia keneh AA Imam teh nya Laras. pacar 5 langkah teh ieu pot. Pacar 5 langkah. Alhamdulillah. Dugi kana waktosna batu turun ke sik naik kalapa tonggoheunana. AA Imam purun teh Inayah daek sarua bogoheunana. Direstuan ku orang tuana dugilah kana pernikahan. Alhamdulillah. Tak urang hadir di dieu teh pot ngiring ngadoakeun. Laras. Pan biasana lamun aya nu hajatan sok aya tulisan baheula mah pot. Selamat datang. Wis. Bahasa Sundana naon? Wilujeng suing. Wilujeng sumping. Sumping. Bahasa Arabna ahlan wa sahlan wa marhaban. Bahasa Inggrisna welcome. Salah. Welcome itu bukan selamat datang tetapi kekeset. Cuk saha welcome kekeset? Tingali we ka imah tatangga aya kekeset tulisanana welcome berarti kekeset. Sanes pot. Iya. Dina kekeset tulisan welcome lain berarti welcome teh kekeset bukan. Naon? Tapi welcome itu selamat datang. Nya, selamat datang kekeset. Itu bisa bahasa Inggris teh mah ja. Saha? Bisa bahasa Inggris, bahasa non oge jangan ditanya. Coba-coba bahasa Inggrisnya tes. Oh, sok dites bahasa Kalau Inggris. cepot ceramah pidato mukodimah ya bahasa Inggris keun. Siap. Bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi. Father and mother, ladies and gentlemen, anu geulis ngaleg-leg permen. Nanti terus keun. Selamat malam, Good night, selamat pagi, good morning, selamat tinggal, goodbye, selamat mandi. good jubar, Maunya bahasa Inggris gujubar. selamat ngopi, Selamat ngopi. good day, Ya good day. selamat labu, Selamat labuh. good ubrak, Bahasa Inggrisnya jalan, walk, berjalan. berwalk. Maunya ya bahasa Inggris berwalk. Cami urut teh bosan.
Brewok kita. Jalan, Walk. berjalan, Berwalk. can jalan, Canda walk. jalan rusuh. Walk, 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 walk. Ayo bahasa Inggris wak wek wok segala. Bahasa Cina bisa, Abi mah Bosda. Bahasa Cina. Makanan sehari-hari zaman. Lain nangtang ya. Nya. Bahasa Cina budak begang. Haiya cacingan. Bahasa Cina cicing di imah ulah ka mana-mana. Tong ciling cincang. Main kaleci, Cing kuan centang. cing ku aing centang. 1.000, Seceng. 5.000, Goceng. duit kurang. Kacoceng. Aya Cina kacoceng. Cina buhun jadi Bosda. Cina buhun. Nih Bot, Nya. para tamu undangan dipersilakan masuk. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Wilujeng sumping. Welcome bahasa Inggris nama. Teras biasana Bu, lamun aya hajatan kieu sok aya tulisan baheula mah. Mohon doa restu. Muntos ngadoa terus nyatu. Tong disingkat tos ngadoa terus jatuh. Mohon doa restu teh hartosna Bapak Dodo, Ibu Hajat, besan, panganten hoyong didoakeun ku sadayana. Siap ngadoakeun? Tadi di awal simkuring mimpin doa kangge mempelai barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma Fi khairin. Neng Aa, Imam, Neng Inayah, sadaya jamaah wengi ayeuna nu hadir ngiring ngadoakeun keur hidup duaan. Engke tengah-tengah urang ngadoa deui, engke akhir urang ngadoa deui. Duka tirisan anu mana doa wengi ayeuna diijabah ku Allah. Tapi lamun ngadoa babarengan, kautamaan ngadoa berjamaah, aya hiji wengi ayeuna si Allah diijabah, maka diaminan ku sadayana doa urang sadayana diijabah ku Allah. Eta kautamaan ngadoa berjamaah hiji diijabah sadayana diijabah ku Allah. Mudah-mudahan nyapotnya ngan dina hadis Nabi Neng Inayah Imam ayat 3 doa neng nu moal ditolak ku Allah. Pratoskeun itu doa. Salasu da'awatin la turaddu, suhunkeun doana. 3 doa nu moal ditolak ku Allah. Mana 3 doa nu moal ditolak teh? Hiji da'watul walid ala waladihi, doa indung bapak kanu jadi anak. Neng ayeuna bade ngalengkah sareng Aa rumah tangga nyuhunkeun doa ka sadaya jamaah, tapi aya nu ulah tinggalin doa di daungi ayeuna. Doa saha? Doa mama sareng bapak. Ayeuna bapak sareng mama teh nambihan, mertua eta teh sami kolot urang. Suhunkeun doana. Indung bapak di mana ngomong saciduh metu saucap bau. Nyata kan. Indung tunggu rahayu bapak tangkal rambutan darajat. Iya makamana we. Neng hayang rumah tangga mulia sareng Aa hoyong dipermudah rezeki hoyong sok muliakeun nu jadi kolot. Kolot teh ayeuna mah nambahan. Kamari mah allazi waladaka nu ngalahirkeun anjeun. Ayeuna mah geus nikah nambahan. Allazi ankahtaka bintahu, anu nikahkeun anakna jeung hidep saha mertua teh kolot urang. Nya mama komonya disebut indung saciduh metu saucap nyata teh Bu. Ciduh indung tingawitan urang borojol ka alam dunia geus loba jasana laras kitu. Laras pisan. Gebrol budak teh lahir baheula pancan bisa beuntak diletak tah. Naon teh panon teh ku ciduh indung laras. Coba praktekeun pot. Nah praktekeun kumaha Coba jadi orok ka dieu. jadi orok manya orok kumisan kieu di Bosda. Apa contoh? Contoh-contoh. Contoh Imang ngemutan we kumaha Neng Inayah Imam baheula lahir. Naon eta? orok pan lahir itu Bosda. Nang kumaha atuh. Banyak orok nangkuban. Oh nangkarak kieu gitu. Kayak heula tuh tong langsung nangkarak. Oh kana nangkarak. Mimitina tina hamil heula. Oh tina hamil heula. Hamil heula. Moal tina nyieun heula Bosda. Mumpung keur hujan Kayak apa tangan? Oke, temangan teh Oh teman. siap ya. Ibu hamil 8 bulan, wahnan ala wahnin, sakit di atas sakit, derita di atas derita. Dibantuan ku bidan, dibantuan ku paraji, cek bidan paraji. Ayo ibu tarik nafas. Pan keluar bieu. Naon eta? Aya akan naonan kikieuan. Pan orok rek bijil. Banyak orok di jero botol indung kikieuan. Sak atuh Pan renang dina ketuban Bosda. Baru ketuban teh kumaha? Di kolam renang urang. Ayo ibu tarik nafas. Aya nu 4 jam can keluar wae budak teh aya. Aya.
nu 3 jam can keluar wae aya. Ayah. Ibu aing ngalahirkeun nyeri teu. Geuning dedeyeun. Nyata cenah. Teu bisa Obat sambal. teu bisa nahanna ieu bisa. Pun bojo ditaros neng sakit nggak melahirkan. Aing ngaborojolkeun mah teu nyeri. Nu nyeri teh nahan mulesna. Marah. 4 jam mules can bijil wae. Aing ngaborojolkeun mah Bu asar sirah budak geus nolol. Cek bidan teh batuk ibu. Langsung keluar. Waduh. Asar geus nolol teh sirah. Nu hese teh nahan mulesna. Nu 3 jam 4 jam mules luar biasa. Ayo ibu tarik napas. Kadang aya nu can bijil wae pon. Punten gagaduhan indung neng digunting. Astagfirullah. Dibioseulan teu. Langsung harita keneh digunting. Aya nu pinggulna alit digunting. Aya nu geus teu kuat digunting harita keneh. Ngocor pan getih di dinya. Keur naon? Berkorban keur ngalahirkeun urang. Geus urang teh lahir salamet orokna indung beres can pengorbananana. Acan anu urut digunting teh dijahit deui harita keneh. Dibioseulan teu. Henteu. Keur naon indung digunting jeung dijahit keur merjuangkeun 2 jelema. Neng dina panon aya ciduh indung, digetih aya ciduh indung, dituangeun anu dihuapkeun ka urang aya ciduh indung. Nepi ka baheula budak leho ngambay, can bisa nyingsring, can bisa ngingsreuk dikumahakeun? Disedot pan ku indung. Contohan. Ulah eta bakal. Bapak Ibu, sim kuring rek ngajelaskeun betapa ciduh indung saciduh mutu saucap nyata loba jasa dina ciduh indung. Tak ayeuna neng, lamun hidup hoyong rumah tangga dipikari ridho ku Allah. Ridho Allah teh aya dina ridho indung jeung bapa. Ridhollah fi ridhol walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Ridho Allah aya dina ridho indung jeung bapa. Matak lamun rumah tangga hidup hayang diridhoan ku Allah, nyungkem ka mamah ka bapa, suunkeun doa restuna. Bahkan surga nu dipikah hayang ku urang teh tetebih ternyata aya di mana surga teh di antawis jalan pi surgaeun teh tahta aqdamil ummahat cek nabi surga teh aya di bawah telapak kaki ibu. Ibu tinggal dina dampar aya surgaan teh di dinya eta. Egera rombeheun ustaz. Maksana lain surga nu bentuk fisik, surga teh mulia tapi di saluhran surga aya karidoan indung di dinya. Surga di telapak kaki ibu, itulah hadis Nabi Muhammad. Kalau kita berbakti padanya, di akhirat mendapat surga. 9 bulan ibu mengandung dan melahirkan kita ke dunia. Siang dan malam ibu menyusui, tiada merasa lelah dan letih. Kasih sayangnya, cinta kasihnya sepanjang masa. Kasih sayangnya, cinta kasihnya tak terbalas emas permata. Geus atuh tong ceurik wae, kapanyieun maneh teh hese. Teu isuk teu beurang teu sore, indung maneh hese digawe. Biarlah surga akan surga heula. Kecewa, biarlah merana. Cintaku pada bagian ustaz tak akan pudar, walau seumur hidupku dalam kemandolan. Sudah mabuk minuman, ditambah mabuk judi. Yang cakep pegelinu kantor koramil obatnya. Dia nomor 1 pilihanku, dia nomor 1 pujaanku. Gadis yang bertiga yang ku mau, yang sedang-sedang saja,
yang sedang-sedang saja. Surga. Ka Garut jalan Sumedang, Aing gitu. nu buru teu bisa hudang. Eueuh geuning nu reuneuh digalai munding. Tak taksiran, sirah botak di sisiran. Cari milik, mang cari kecinggang bilik. Hitam manis, dodol Garut, Dadal Garut. tambah tiris, nyonyo asbes. Mana we ngalagu teh. Punya hitam manis atau Garut tanah tiris nyawa asbes kira. Meredahan deui. Pot, barusan teh Ustaz sedang menjelaskan pengorbanan ibu luar biasa. Maka nengnya saat acan hidup tebih ngalengkah sareng aa sungkem ka mamah ka bapa, suhunkeun doa restuna. Doa mamah sareng apa eta di antawis doa nu moal ditolak ku Gusti Allah. Suhunkeun ka mamah ka bapa. Tah di urang biasana sok aya adat. Al-adah muhakkamah, lamun adat eta teu bertentangan jeung agama teruskeun. Contoh naon? Adat di urang kebiasaan aya sungkem. Sok aya sungkem di urang mah? Aya. Biasana panganten kan memeh nikah teh sok sungkem heula. Atanapi tos akad nikah sok aya sungkem. Pan dina eta sungkem teh pot aya nasihat-nasihat. Leres. Bahkan setelah sungkem di urang sok aya adat sawer. Aya sawer? Aya. Sawer aya? Aya. Sawer panganten? Nya. Eta nu nyawer teh aya nasehatan teh eta. Papatah. Ya papatah pan. Nya. Cepet leres. apal teu nasihat panganten sawer. Oh, sok abdi ge sok nampi alhamdulillah Ustaz. Nabi sawer. Mohon nampi sawer enak mah Pengumuman alhamdulillah. bilih aya nu hajat deui, aya nu bade nyawer kacepot. Abdi mangga biasa sound system di abdi aya, make up segarupi aya Singa Depok aya. Singa Depok aya, Aya segarupi Ustaz. Singa Edan aya. Singa Edan aya. Nya nambi eta abdi mah posa sawer panganten. Kumaha sawer? Kayak buktikan atuh cepot bisa teh sawer panganten. Sawer panganten. Kumaha sawer? Anu siga kitu nih. Bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pangeran. Bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pangeran. Silih hormat ka sasama sinya ka ibu rama, lakonan parentah agama tangtuna hirup sugama. Neng aa lakonan parentah agama ngar hirup sugema. Di mana malaman Jumat panganten menang ka bunga sabab rek ngalaksanakeun sunah tamapanyikan bekinya. Aa malam Jumaah ayeuna sunah pot. Sunah Ustaz. Malam Jumaah sunah. Malam Jumat teh sunah eta teh. Aya malam Sabtu nepi ka Kamis. Wajib eta mah Ustaz. Tunggal poe. Aya awal panganten mah. Di mana malaman Sabtu panganten yang nu hipu rupana menimunu sing goreng teh kue bolu. Di mana malaman Minggu pujal ngawitan diaradu nu handap diadu suku nu luhur diadu sungu. Power jangan. Di mana malaman Senin masarana ieu panganten sia meningahenen sing goreng teh keur ngenyot permen. Ais power. Ngenyot permen ya. Di mana malaman Salasa panganten dirasa-rasa nikmatna luar biasa teu aya bandinganna. Nikmat bahagia luar biasa. Di mana malaman Rabu nikmat geus menang jodoh di kamar sareng pun bojo sabari nyonyo gado. Eta panganten nyonyo gado nanaonan ya. Di mana malaman Kemis dibarengan ku kirimis di luhur padu kumis dihandap asupkana yang pipis. Di mana Hayu we di mana? Ai sawerna belah mana? Wur-awur gitu-gitu. Awur-awur sok. Beasna dipanggilingan. Diawur-awur. Oh diawur. Wur-awur beasna diawur-awur. Wur-awur beasna diawur-awur. Awur
Tilaha aya sawer jog di jogedan sagala. Tah eta teh nasehat-nasehat pot. Tapi lirikna sanes eta, seueur lirik-lirik Nya sawer anu eusina nasehat. papatah. Papatahnya. Jadi Neng Aa sunkeun doa Ibu Rama sarta can tebih ngalengka. Doa Ibu Rama caket kana ijabahna. Di samping tangtosna urang ge bade ngadoakeun. Hiji pot urang doakeun nya. Mudah-mudahan ieu panganten rumah tanggana sing saluyu sareng tuntunan Quran ku Allah dijantenkeun rumah tangga nu sakinah mawadah warahmah. Dina Quran surah Ar-Rum ayat 2 hiji Imam Allah ngadawuh wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Di antara tanda-tanda kekawasaan Allah geus nyiptakeun pasangan keur anjeun tina jenis aranjeun. Aya Imam, aya Teh Inayah dipasangkeun ku Allah. Supaya naon dipasangkeun teh? Litaskunu ilaiha, supaya anjeun ngarasa sakinah. Supaya naon cenah Bu? Sakinah. Mata kamari mah Imamnya Teh Inayah lamun nu rek nikah di KUA teh biasana sok dipasian ilmu. Tapi ku tepuk tangan ngaranna tepuk sakinah. Tepuk sakinah. Bukan di orang aya teh kamari tepuk sakinah. Aya sami. Pan di budak TK mah Kang aya tepuk wudu. Nya. Barudak di TK hayang bisa wudu aya tepuk wudu teh. Kumaha tepuk wudu? Tepuk wudu. Prok prok prok. Baca bismillah sambil cuci tangan. Prok prok prok. Kumur-kumur basuh hidung, basuh muka. Tangan sampai di sikut, kepala dan telinga. Tak lupa cuci kaki lalu doa. Amin. Eta tepuk naon pot? Tepuk wudu. Supaya budak bisa wudu. Leres. Tapanganten supaya bisa ngawujudkeun rumah tangga sakinah, aya tepuk sakinah di KUA kamari. Nya. Apa? Kumaha tepuk sakinah? Tepuk sakinah. Prok prok prok. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Sakinah, sanajan aki-aki ngeunah. Cek sa aya akang. Tumanina, tumpak nini-nini ngeunah. Asal ngaco cenah Kang. Iya, enggak ngaco. Kenapa? Karena nini-nini itu, iya apa namanya? Sulaiman. Sulaiman teh naon? Susu lahir tapi nyaman. Ampun dengan Bisa ditali. ya buat Neng Aa didoakeun rumah tangga sing sakinah. Ai sakinah teh tenang, adem, ayem nya. Kumaha carana ngawujudkeun rumah tangga sakinah? Di antawisna tadi Neng berpasangan, berpasangan, berpasangan. Neng teh sing yakin ayeuna teh tos jadi pasangan hirup. Bo araya pamisim kuring ngangge sendal kiri dua nana berpasangan sanes. Sanes. Ngangge sepatu kanan dua nana pedah kudu sarua berpasangan sanes. Sanes disebut berpasangan teh lamun kanan jeung kiri beda leres teh. Tapi bisa babarengan berjalan. Neng jeung Aa teh Neng diciptakeun ku Allah teh beda. Aa pameget, Neng istri. Keluargana ge beda. Najan nya pacaket Neng mah dididik di dieu, dibesarkeun di dieu. Aa mah ti palih lebak leres kitu nya. Laras. Keluarga beda, adat kebiasaan beda, ayeuna kudu ngahiji. Kedah tiasa berpasangan, hirup barengan. Sanajan hidup berdua beda, tapi kudu sauyunan. Kacai jadi saleuwi, kalebak jadi Saloga. kalebak jadi salebak. Kadarat jadi saloga. Kacai sing getol mandi, kadarat sing getol salat. Salat kacai, Kacai sing getol mandi. Kadarat. Kadarat sing getol salat. kacai, Kacai sing getol mandi. kadarat, Kadarat sing getol salat. kacai. Kacai kudu dibayar eta listrik. Ayo, heuy kacai, kacai, kacai. Neng, ayeuna teh berpasangan. Nya, berpasangan tidak usah harus sama. Dina kahayang we, Neng jeung Aa kahayang pasti beda. Enggak usah harus sama, tapi dimusyawarahkeun dina rumah tangga mah. Ya, ayeuna pamaget sareng isi beda teu Kang? Beda. Beda. Pak Ustad apal teh bedana lalaki jeung awewe naon? Beda tuh. Naon? Aya awewe mah disebutna teh nisa atanapi mar'ah. Aya lalaki mah disebutna rijal.
Salah Pak Ustad abdi cepot aya nu Jamal aya nu Udin terijal wae Pak Ustad. Lain Beda. ngaran teh bahasa Arab maksudna mah poe. Salah jawaban juga kitu mah Pak Ustad. Udah nyalahkeun Syuhun. Kumaha bener. Tata rucing pan ieu nya bedana lalaki jeung awewe. Naon bedana? Lamun awewe iya Pak Ustad nya. Awewe cirina. Cirina awewe teh kieu. Lauk lele Pak Ustad eta sok matil. Kade ah. Nabana sepeda ibu ngaranna pentil. Pentil, Mon. Adelna kulit bapak ngaranna kutil. Di awewe Pak Ustad ngaranna jilbab. Di jilbab Power awewe. jang. Power akang. Kekek kumaha teh. Lauk lele akang. Eta sok matil. Naban sapeda. Ngaranna pentil. Panyakit kulit Ngaranna kutil. di awewe. Ngaranna jilbab. Ieu teh bener tapi salah ya. Bener tapi Tapi salah. udah bener awewe mah di jilbab. Di jilbab awewe mah. Neng ibu-ibu di jilbab. Ah. Ai lalaki naon cirina kan? Lamun lalaki na posrona Pak Ustad ngaranna kohkol. Kohkol. Eta na polisi ibu ngaranna pestol. Pestol, kan? Adelna kulit bapak ngaranna bentol. Bentol. Adilalaki Pak Ustad ngaranna sarung. Lain asa aneh arane ya mah nya. Jara rauh. Jarang. Nuhun. Teh teh murwakanti teh kan. Naon dia Jadi kisah bahasa kali deui. Di pos ronda akang, ngaranna kokol, di polisi ngaranna pestol, atel kulit, ngaranna bentol, di lalaki ngaranna sarung. Nah sarung. nah jadi sarung. Pan kahalangan ku sarung. Asik banget. Kahalangan ku sarung ya aja. Nya pan aya sarung gajah duduk geuning Pak Ustad. Emang aya sarung gajah duduk? Aya sarung gajah duduk tadi dinya teh sok aya tulalena biasana teh Pak Ustad. Ngamai. Imam teh inayah ku Allah diciptakeun beda. Ras. Hidup pamagat teh inayah istri dipasangkeun. Jadi Bu, zauj itu pasangan. Zauj itu apa? Pasangan. Laki-laki, perempuan, bapak, ibu, mamah, papa, ayah, bunda. Pan eta teh pasangan teh. Henteu kudu sarua. Da tidak boleh atuh papah nikah dengan papah, enggak boleh. Lalaki kawin dengan lalaki kenging teu? Teu kenging. Teu kenging. Tapi sok aya nu kitu teh teh. Aya LGBT eta teh ngaranna nya. Naon? LGBT. Oh, apa jang LGBT jang? Naon LGBT? Laki ganteng bujur totos. Sanes. Naon? LGBT teh lesbian, gay, biseksual, transgender. Salah Pak Ustad. Naon? LGBT eta teh. LGBT teh naon? L na teh lontong. G na? G na gehu. B na? Bala-bala. T na? T na tempe. Jadi 12.000-an bae sok Pak Ustad. salah usaha deh. Bukan LGBT itu lesbi, gay. Jadi eta teh panyakit Bu. Lalaki bogoh ka lalaki, Lara. awewe bogoh. Kawewe. Kan kapungkur teh aya di zaman Nabi Lut. Di zaman saha? Di Kaum- zaman Nabi Lut kaum Sodom Indomie resepna ya, Ustad. lain Indomie Sodomi Oh, itu berita. Sodomi. Eta teh resepna teh ka sasama jenis. Mata ku Allah teh dibere azab di hujanan seuneu pan naudzubillahi min. Zali. Nya sok aya nu bebencongan gitu. Nya sok aya di lemur abdi oge sami we Pak Ustad nu teu normal. Aya bencong? Aya jeur Pak Ustad di lemur abdi mah. Malahan malamun Agustusan oge sok rame ngameriahkeun manehanana teh. Bencong. Mohon Jadi naon? ngiluan panjat pinang Pak Ustad. Kala. Bencong ngilu panjat pinang. Miluan panjat pinang. Emang bencong bisa naik? Ieu tah mah kalakah jago Pak Ustad. Pan tanaga awewe jeung lalaki dihijikeun di dinya nya. Ngahiji di dinya teh wah gagalacanganna ka luhur teh Pak Ustad. Sorangan. Sora di patunggu-punggu galacam naik ka ka luhur. luhur. Nepi ka luhur. Geus di luhur teh si hadiahna teu dibawa. Teu dibawa hadiahna? Henteu. Jol golosor ka handap deui. Naik deui ka luhur galacam.
teu dicokot deui hadiahna sorosot kitu we bolak-balik naik sorosot Panjat pinang padahal kan yang nyokot hadiah. nya kuluna mah kitu Ieu mah sosorodotan. ieu mah sosorodotan we ka luhur ka handap mayanana teh Aya hadiahna teh dibawa. teu dibawa ditanya ku abdi teh ieu nah itu hadiahna teu dibawa emang cepongot hadiahnya seberapa yang penting gesekannya mah astagfirullah Gara-gara rasakeun teh. Ini gitu mah teu normal jangan apa. Teh sieun kasura nu kitu. Ya Neng, AA hidup diciptakan berpasangan beda tapi kudu ngahiji bebarengan. Siga sendal jeung sepatu kanan kiri teh beda tapi bisa berjalan beriringan. Tah berjalan beriringan hidup berpasangan. Lain ukur di dunia, simkuring tadi ngadoakeun sing panjang umurna, panjang jodohna, ageng milik rizkina. Panjang umur berarti yuswa orang di dunia panjang. Panjang jodoh lain ukur di dunia, ieu jodoh sing nepi ka surga. Tugas AA salaku lalaki A imam hidup tos jadi imam. Namina ge imamnya. Mudah-mudahan sih jadi pemimpin nu tiasa nungtun teteh di rumah tangga nepi ka surga. Eta imam lamun sholat berjamaah di masjid eta jadi imam atau jadi makmum bos. Jadi nanya we ka bosan kana imam yang ngaran nanya imam berjamaah ya ke masjid heeh tah mayana teh sholat berjamaah tah gitu ai imam teh aya sama Pak RT atau Pak DKM imamna aya nya tah imam teh jadi makmum teh teh makmum atau imam disebutna imam teh imam jadi makmum anger pan ngaranna imam cenah ayo tah imam hidup sing jadi pamimpin di rumah tangganya beres margina kamari mah panginten tugas nganapkahan, tugas ngilmuan, tugas padodo. Kusabab tadi hidup tos ijab kabul, saya nikahkan putri saya, cekak imam teh, saya terima nikahnya putri bapak. Ayeuna mah tanggung jawab teh pindah ke AA. Padodo kamari nungtun neng teh alit keneh dugi ka ayeuna, padodo teh da alim pak bisa jeung neng teh itu. Hoyongnana masih ibu teh terus we jeung neng. Komo beres kuliah kamarinya neng teh nya. Alhamdulillah. Hoyong nama teras yang ibuna jeung ramana tapi tos cundukana waktos na dipasrahkeun ieu neng ka saha ka imam tuntun ieu rumah tangga neng sing nepi ka surgana Allah. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Imam hiji tanggung jawab hidup terus jadi pemimpin di rumah tangga tuntun neng sing nepi ka surgana Allah. Nanti di kamar ya ngobrol dulu nih. Ngobrolnya gimana? AA, Neng. Panggilannya Neng AA atau Bebe Biayang? Neng. Pot ai panggilan terbaik yang panganten naon tuh? Panggilan anu sae, kumaha suasana, panggilan yang bagus mah. Neng kumaha suasana panggilan teh cenah? Kumaha suasana lamun ke romantis panggilanana papi mami. Papi mami. Romantis papi mami jang. Lamun misalnya bulan puasa teh sakedeung deui panggilanana teh Umi Abi. Umi Abi. Umi Abi, tapi angger bae keur para siapa aing sia ka dieu sia teh maneh. Ulah jangan. Tapi kudu disesuaikeun nya jangnya. Sesuaikan kumaha? Ulah rajieun di lembur hayang panggilan papi mami. Mami mau kemana mami? Iya ini mami mau ngeramet dulu nih. Ayo pantas mah teh naon. Nanti boleh ya panggil Yayang boleh, Dinda boleh. Margi Rasulullah ge manggil ka garwana ya Humairo. Ayo Humair teh bodas ka beureum-beureuman. Ibu kantos dipanggil ya Humairo ku suami. Oh teu acan. Ditanya sarakina Kang, nah teu manggil ya Humairo. Lain teu hayang usah depan Humair teh bodas ka beureum-beureuman. Pamajikan geundek jangkung hideung. Piraku dipanggil ya Hajar Aswad gitu. Nanti panggil Neng, Bebe, Biayang, Dindaku. Tadi kata Ustadz, tanggung jawab AA teh jadi pemimpin, jadi imam di rumah tangga. Tolong bantu AA jadi pemimpin terbaik. AA hoyong rumah tangga teh ti dunia sing nepi babarengan ka surga. Sampai aja. Ibu apa lagu nanti? Paingan. Biasana lamun apal mah sok rada ngagaranyem katingali. Nurutan we cenah mah. Ibu ngarah katingali apal pura-pura we apal. Ngarah Ustadz nyanyi teh sorangan, ngarah batur. Bantuan anak tungtungna wungkul. Ujungnya aja. Contoh, kalau Ustadz bilang sampai ibu bapak bilang jal gitu ya, siap? Coba dites. Sampai nah gitu bagus. Yang sebelah sini, ayo bersuara. Siap, cing opak. Sampai menjemput. Menjemputmu apa menjemputku? Kumaha ya?
Mu. Eta mu monyong-monyongna ka saha mu eta? Ku usud. Lamun ibu ngajawab sampai ajal menjemput, mu berarti salaki nu maot ti heula. Lamun ngajawab sampai ajal menjemputku berarti urang nu ti heula. Cik lamun dititah milih mending ngajawab menjemput, mu apa menjemputku? Ustad aya menjemputmu salaki nu maot ti heula karunya. Nu nganafkahan saha? Aya menjemputku ibu nu ti heula maot can siap loba dosa. Kumaha lamun milih ngajawabna sampai ajal menjemputnya? Nah menjemputnya mending tatangga nu ti heula. Sok jawab kumaha ibu we lah rekmu rekku reknya mangga kumaha ibu. Siap. Sampai menjemput. Astagfirullahaladzim. Saha eta nu nya? Hapunten eta anu menjemputnya pangyiriankeun tatangga saha bieu eta. Aya kageuleuh ka tetangga aja. Neng kita nggak tahu sampai kapan kita berdua, tapi mudah-mudahan rumah tanggana sing panjang umur panjang jodoh nepi ka surgana Allah. Amin. Bimbing ku datang waktu sholat. Hayya 'alas shalah. Ingat kan Neng udah sholat apa belum? Tanggung jawab aduh di akhirat sekarang teh. Makanya Mang Cepot ya, laki-laki itu harus bisa ilmu agama, bukan hanya untuk diri sendiri, tapi kan ngabimbing keluarga. Cepot kudu bisa ilmu wudu, bisa ilmu sholat. Cepot sok ngaji tara? Oh, sok alhamdulillah abdi mah Pak Ustad. Di mana? Di Mardasan. Naon? Nya, Mana, di mana? Sekolah agama Mardasan. Lain Mardasan, Cep. Mardasan. Bukan. Nya, Coba ijah heula. Mad, ra, sah. Hijikeun. Marsanda. Eta mah artis Marsanda mah tuh. Madrasah. Madrasah. Diajar naon di madrasah? Diajar fikih, diajar tajwid, abdi mah alhamdulillah. Oh, fikih diajar. Fikih diajar. Nu mana fikih teh? Fikih teh eta geuning sapinah anu bab toharoh, bab bersih, abdi mah. Mohon. Apal baba bersih? Apa atuh nerapkeun nepi ka ayeuna? Urang tes Bu, bener teh ngajina. Cik, coba. Najis sabaraha hiji? Najis itu ada 3. Tilu. Leres jang? Laras. Hiji mughaladzah. Polado. Pasehatnya mukul Allah. Dua mukhaffafah. Mukhafafah. Tilu mukhammamah. Sama ke jeung aya mama. Namanya aya najis mukhammamah. Aya setiap aya papah aya mamah, Bos. Sanajan para sia ge papah mamah ya ge. Abang nu kadua mukhafafah, katilu mukhammamah ya. Mukul Allah, mukhafafah mutawasito. Najis besar, najis sedang, najis ringan. Tak kudu apa teh cara marsihanana. Laras tah siga kamari abdi aya problem fikih, Pak Ustad. Naon? Kamari jam 5 sore abdi teh ka masjid dek salat maghrib. Lempang we ka jalan. Ai ke lempang kitu teh aya anjing. Nalika abdi ke lempang kitu si anjingna teh ngaletak suku. Ngaletak suku? Abdi kudu kumaha tah kira-kirana Pak Ustad? Kumbah ku cai 7 kali nu hiji campuran ku taneuh. Mukhaladoh teh teh. Syarat we jawaban siga kitu mah. Apa akan ke masjid? Ka masjid. Di jalan aya anjing ngaletak suku. Nya ngaletak suku. Kumbah ku cai 7 kali. Oh, anjingna teh ngaletak suku manehanana sorangan. Ari abdi mah leumpang we di jalan kojong-jon. Sebelah sono ada anjing ngaletakan suku. Oh, anjing teh lain ngaletak suku akang lain. Lain. Atuh anjing ngaletak suku abdi mah ku abdi anjingna letak deui we Pak Ustad. Tapi akan siapa pernah ngawas lah ayat tapakna. Cik, ari ngaji Quran pernah teu? Ngaji Quran. Diajar maca Quran. Nya eta tajwid Pak Ustad. Oh, apal tajwid? Apal alhamdulillah nadom lagi apa? Nu mana? Tufatul Atfal geuning. Tufatul Atfal. Nya. Nu mana, Cik? Wal ahdu bitajwidi hatmun lajimun malam yujawidil qur'ana asimu ngawas tajwid eta wajib hukumna maca Quran lura tajwid banget dosa. Tepuk tangan dan tukang ngecepot. Apal keneh lumayan ya. Alhamdulillah apal keneh. Hukum-hukumna maca Quran apal teu? Hukum-hukumna apal keneh alhamdulillah. Di mana, Cik? Anu eta nu Mang Tobiing. Naon Mang Tobiing? Hah? No, Mang Tobiing. Aya. Sanes Mang Tobiing teu cek budak Mad Tobiing. Mang Tobiing. Anu Mang Iwad. Mad Iwad. Anu pararanjang teh geuning. Naon? Mang Ari meuli sukun.
Eta aya Mang Ari meuli sukun, lain Mang Ari meuli sukun, Mad Ari deuli sukun kan. Oh disukun. Mang Ari meuli sukun. Anu emut kene mah abdi mah eta tah posat anu ijhar napal kene nepi ka ayeuna. Hukum nun mati dan tanwin. Tah eta apal kene. Apal kene eta mah. Nu mana cik? Siga nun mati atawa tanwin yang hareupan huruf halak samodel alif eta teh ijhar dibacana jelas. Jelas. Ngan aya dina tajwid teh anu pusing anu lieur bosan. Dina tajwid anu lieur naon? Aya nun mati atawa tanwin yang hareupan bang emok. Yang hareupan nun nagih. Nun mati tanwin yang harapan Bang Emok. Pak eta teh ngahiang kana sirah bosan. Oh pusing. Pusing. Emang ayah nun mati tanwin yang harapan Bang Emok. Aya keur ngaji kaburu disusulan tadi. Cepet apal Bang Emok. Apal eta mah ibu-ibu ruang riung bari emok. Nu mana? Saya berjanji. Janji nasabah Pancasila Iraha poe Rebo. ning cepot apal jeung poena? Abdi ketua kelompokna. Ah nah. Tukang nyampuran teh. Lain ieu mah da ngaji teh jangan ngaji, lain hayang ngaji. Ngahindari tagihan. Ieu Kang, lamun boga tagihan cicilan lain kudu ngahindar sang hareupan. Aya duit bayar, eueuh duit Kabur. lain kabur ulah carakeun nginjeumna. Nginjeumna kumaha? Akang mah keur nginjem nyengir, ditagih nyengor. Harusnya tanggung jawab dong, minimal hade goreng ku basa itu teh janji. Oh laras. Ulah jalir janji, ulah jalir janji. Komo deui aya niat nganjuk deui. Kau janji Janji bayar hutangmu isuk sore. kau lupa lagi. Lupa bayar hutangmu. Hey. Kau janjikan akan bayar utang. Iming-iming saja. Bayarlah utangmu. Hutangmu. Penuhi janjimu. Ada utang Oke, bayar. siap semuanya siap. Cinta siapa? Cinta lelaki motor. Rindu siapa? Rindu lelaki motor. Nggak boleh. Sama-sama. Bab jangan. Oh, kopi kunaon dia. Kaasupan. Entah kendak tong tarik teuing. Batur mah kasurupan ku Bang Bung Hideung. Ari ieu. Ieu ku salaki batur. Tahu eta teh tok. Oh, jurig sawah ya. Pacet tahu. Saha di jero? Saha di luar. Nu kasurupan nanya balik ya. Saha di jero? Karuhun. Eyang geuning. Karuhun naon? Karuhun kahandap. Kaluhur eta mah. Jang kopi hidung. Kopi hidung boy. Mung ah pait hayang gudeg. Oh, karuhun di dieu mah resep nu amis ya. Gudeg. Eta gudang garam merah jeung gudang garam merah. Garam sugan. Mung ah murah yang sampurna mil. Keke ieu loba kahayang. Ieu karuhun asup ka dieu hayang naon ieu? Yang disawer ku Bapak Dodo. Yang disawer ku modus, Bapak modus. Hajat. Namun Bapak Hajat can ka dieu moal ka cager. Aya Pak Hajat teh Lebih ka aya. 30 poe oge di dieu. Punten parah. Moal baralik son oge di dieu 30 poe. Kabeh di dieu Bapak Hajat Itu can Pak, ka itu dieu Pak mah. Hajat tuh kokodok. Pak Mana? Hajat aya Pak Dodok ka dieu. Mana? Aya Pak Dodo. Eta Pak Aya Dodo. Hei, Bapak Dodo. Aya. Alah Pak Dodok. Iya Pak Dodok iya. Pak Dodo. Salin lu. Cium. Satu lagi. Cium. Pak Dodok makasih. Tepuk tangan buat Pak Hajatnya dong aduh. Wow. Alhamdulillah. Nah cager ayeuna mah. 3 detik asup deui bosan. Nya. Naon deui bae. Pandunia teh 2 papasangan. Nya. Aya lalaki aya awewe. Laras. Nya Bapak Dodo ka dieu pira ku Ibu Suryati teh ka dieu. Sisirikan. Aya Bu Suryati. Aya itu ka dieu Bu Suryati. Aya Bu Hajat Ibu Suryati. He ha.
Iya, Bu Hajat. Bu Hajat makasih. Aya ibu hajat anu Tata Bu sayang. Hajat Pot. Salimula Bu Hajat, oyong salimula sareng Bu Hajat. makasih. Tepang Naon, di dia salimula salim. Bu Hajat makasih. Alhamdulillah. Makasih nu. Cepot. Naon Bu Hajat? Eta ka Ibu Hajat nyium tong nyelepot. Nah, tong nyelepot. Bapak Dodo molotot. Kolotot akang. Melotot aya Bapak Dodo mah melotot di tadina. Lain maksudna ngamak ka akang cemburu nggak boleh. Ih, bukan Nah. muhrim, bukan muhrim. Bukan muhrim, pan abdi mah ka Ibu Hajat teh Pak Ustad. Asa ka indung sorangan. Ka Ibu Uis, ka Ibu Suryati. Mohon ka Ibu Hajat. Ibu Suryati. Mohon Asa ka mama. Asa ka mama abdi mah. Bu Suryati bios di aku mama ku cepot. Nah, yang aku mama. Meh turun di panggung bisa minta deui ka mama. Bu Suryati makasih Pak Dodo, makasih ya. Makasih titip pesan ngawiat saur ka Bapak Besan Ibu Besannya. Sugane ka dieu aya Aya panganten ka dieu tenang. Bapak Sawandi aya gitu. Bapak Sawandi. Ibu Uis aya Ibu Uis. Tuh, Oh, alhamdulillah keur ngarobrol wae we Pak Ustad. Ngobrol naon? Udunan sabaraha ewang cenah kitu. Aya Nya. pan tadi ngobrol Pak Suwandi sareng Bu Uis teh. Jarang Ibu Uis teh nya ngobrol pan pas Sawandi teh aya artina teh Pak Ustad. Artinya naon? Sawandi SAWANDI. Bapak Sawandi, Pak Suwandi. Bapak Suwandi, Kang. Hah? Pak Suwandi. Sawandi. Saswandi. Bapak Saswandi. Oh, Bapak Saswandi. Saswandi. Artinya naon? Esna. Esna. Senyumnya sangat manis karena beliau orang ganteng. Asik. Ari Akna. Amis budi jeung berehan. Ari Esna deui. Esna deui selalu baik kepada orang lain. Ari Wekna. Wani dina jalan anu bener. Ari Akna. Anak-anaknya soleh dan soleha. Ari Ena. Namanya indah seperti perilakunya yang baik. Ari Dekna. Dermawan, baik hati dan bijaksana. Ari Ikna. Ih, gerakan iya atuh. Goreng tungtung. Aya Bapak Saswandi. Aya. Pulang Itu coba. itu kan dia. Aduh, Pak Saswandi, Ibu Eis, Bapak Saswandi, anu sayang Ibu Eis, Bapak Saswandi, anu bager, anu ganteng. Aduh, Pak Saswandi, Ibu Eis, Pak Saswandi, anu ganteng, Ibu Eis, anu gelis, enggal ka dieu heula. Pak Saswandi, makasih. Iya Pak Saswandi. Alhamdulillah Pak Saswandi. Aduh, salim pot. Salim heula sareng Bapak Saswandi. Cium lah cium dulu. Gede. Ibu Eis itu Pak, Ibu Aya. Ibu Aduh. Pak Saswandi, makasih. Ibu Eis, anu sayang Ibu Eis, anu gelis Ibu Eis, anu Hadiah, bagus. Pot. Alhamdulillah. Ini pot Ibu Eis. Salimula Bu Eis. Aya. Ridho Ibu Ridho. Ridho Pot. Ikhlas. Ridho mah tambihan deui. Nuhun. Pak Saswandi, makasih Bu Besan ya, alhamdulillah. Ngawian sahur ka Imam. Imam mentacan bobo Imam. Imam jeung Teh Inaya keur ngarobrol. Tuh keur ningali kerendangan amplop tuh. Ngobrol naon sih, Pot? Uduna sabar ewang cenah bodas. Teh ka dieu teh tingali. Aduh. Imam. Ka dieu nyaan. Anu ganteng Imam, anu sayang Imam, anu bager enggal ka dieu heula. Aya ka dieu, Pot. Aduh. Panganten. Imam anu sayang anu Tepuk tangan atuh Kang Epang Mantena. Enggal ka dieu. Alhamdulillah. Oh, aya pot. Aduh mana ka geuning. Dasa kaluhur heula Imam. Hoyong tepang, hoyong kenalan sareng Imam, hoyong ngadoakeun kaluhur panggung heula sakedap biasa ka Di dieu. dia hese. Oh di dieu nya. Imam teh naik ka dieu teh. Sok Imam ka dieu naik heula kedap. Hoyong kenalan heula. Biasa. Sareng Imam. Ayo ngadoakeun sia pot langsung. Sok. Sumohon, aduh tiasa nambut pandangan Imam. Dek naon nambut pandangan? Nambut artos mah hese bosan. Urang nambut pandangan heula nya. Ieu bade ngadoakeun ayo. Nya dek ngadoakeun ka Imam. Nami teh sia nami. Imam.
Imam naon? Imam Ainul Yakin. Imam Ainul Yakin. Wedal poe naon wedal? Oh imam kudu aya wedal aja. Atuh aya di makolot Ustaz. Hah? Capricorn. Ai sini nih apal Capricorn ini? Kemis teh seuneu nya seuneu. Aduh pararanas kieu lu. Salah seuneu mah nya. Kemis. Daun nya daun. Rebo daun mah ja. Rebo daun mah kumaha ieu teh? Bismillahirrahmanirrahim. Angin. Palingan gede angin kieu di dinya. Kita doakeun mah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ati putih ya yang sekarang. Jampe ngurap kalau aja enggak. Mudah-mudahan rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kagungan murang kalian nu saleh tur salehah. Tiasa dugi ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Sampai ke til jannah ya. Til jannah ya, jangan dulu til panganten ya. Antil jannah sampai ke surga. Ati putih seharang. Aing kakidul milu kakidul. Aing kawetan milu kawetan. Aing kakulon milu kakulon. Lamun sia teu milu ka aing milu ka sia. Sima aing sima mau. Mau sieun ku aing. Aing oge sarua sieun ku mau. Si akang ngadoakeun naon teh? Siap. Kasabang ka Merauke. Nya nu eta abang digejal toke. Sihuras. Cingjek jerak. 5 ronde. Sihuras. Tepuk tangan ke Ayam. Ayam mah hapunten nya di Banyolani ku panganten. Wilujeng. Tos. Langsung tuas. Tuas. Pot. Ayam makasih ya. Nuhun Imam. Cepot. Heuy, eta ngadoakeun da imam sing sakinah mawaddah warahmah bagus. Bagus. Ngadoakeun da imam jeung teh inayah rumah tangga sing nepi ka surga ageng milik rezina bagus. Pelebah ngadoakeun imam sing heuras wae. Nya. Cepot tega. Tega naon ari Pak Ustaz? Kabayang teu lamun imam heuras wae. Naon? Moal bisa make calana, moal bisa make sarung. Nya euy. Eta mun heuras wae make sarung kumaha Kang? Oh, lamun heuras wae mah beureun kita make sarung teh kieu we beureunna. Oh, punten. Ngiring alaku. Ka Singaparna, ka mana ka Singaparna? Oh, Singaparna. Itu. Garut ka itu. Asa juga kuda lumping. Ayo kita. Wilujeng imam nya, inayah sing berkah alhamdulillah. Amin. Teraskeun Lanjut. sambil nunggu teh inayah ka dieu keun. Asik. Sambil nunggu teh inayah ka dieu. Teh inayah ke tenang ka dieu. Boleh lanjut Bapak Ibu? Tadi Ustaz ngadugikeun. Sae nu araraneh ieu deui. Akang aya keanehan. Lain ki saweran arareuweuh leuy. Moal ku angin teh. Sawer naon? Piraku ku angin eueuh di anabdo. Naon? Iya, saweran abdi artos di araya Ustaz. Apaan ieu? Ieu di mana? Kamu ketahuan nyokot saweran dari diriku asup kana saku. Cepot tadi pasien ku pahajat, bu hajat, ku besang, ku panganten, anu disimpen kana di dieu teu apik. Kumaha mun hibar ka handap? Duit mah eueuh jangan. Eta mah duit lain siraru. Ustad mah karunya diamankeun. Pan di dinya mah tara aman. Lanjut dulu. Kadiekeun dulu. Ieu ceramah penting. Ieu saweran leuwih penting. Pot. Cepot jeung Ustad teh pan sagrup satim. Betul. Ngaranna satim ini uang bersama, rek di Cepot, rek di Ustad sami keneh. Wih mah dibagikeun. Gitu. Pan anu kamari oge lapur. Nu kamari mah hilap. Hilap mah sakali. Lamun sering menyeri hati. Kumajang pasikeun wae. Pasikeun. Alah, tapi sebelum dikasih ke Cepot, anak-anak nih, Ustad mau sulap boleh ya? Wow. Lihat ke depan. Sulap. Ini uang sama amplop. Ya. Masuk ke saku Ustad berubah jadi naon? Berubah jadi poho. Eta mah nu kamari Pot, mah beda. Tinggal dikuakan. Sok. Bim salah bim Jadi jadi apa? Prok. Bim salah bim jadi apa? Prok. bim salah bim jadi apa? Prok. Jadi rokok.
Hebat! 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 Lain hebat rugi belenggu gitu ya mah. berubah. Kumaha itu mah 200.000. Iya mah 30.000. Foto hebat. Yang bener aja 3 batang. Yang bener aja rugi dong. Pak Dedi ya Pak Dedi. Ayo mau syaweran bawa kabarak. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Tong dibawa kabur le. Tanon gitu ah. Lanjut dulu. Gitu atuh. Eta opat deui ya kene di dinya opat deui di dinya tah katingali. Pakasian pa. Tanon. Tilu deui pa ya kene. Hiji deui. Atos. Ieu mah rokok nu bieu sesa. Eta amplop lain ada dong. Kabawa Eta ku sidik wae sia mah. katingali. Alah, lanjut dulu Pot ah. Lanjut. Bapak Ibu masih boleh lanjut? Masih. Teraskeun. AA tos gaduh tak ngeluarar ayeuna gaduh rumah tangga nyalira nya mudah-mudahan tambih dewasa tambih soleh luas rezekina nya ke neng ayeuna gaduh tanggung jawab gaduh kewajiban emutan ku AA terutami nitip simkuring dina salat 5 waktu tangtos ya kewajiban masing-masing kan suami istri kedah ngemutan datang azan hayya 'alas shalah neng udah salat belum tanggung jawab AA dunia akhiratna cepot sok ka masjid tara Saha? cepot. Oh sok abdi mah rajin ka masjidna. Nah, imam cepot najan beuki heureuy ka masjidna rajin. Rajin Salat ngecas HP. ka masjid ngecas HP kira. Salat dong, salat. Salat berjamaah wae abdi mah pauzdan. Oh, berjamaah. Berjamaah. Lamun berjamaah teh panghareupna cepot mah. Bu, cepot berjamaah di masjid panghareupna. Panghareupna nepi ka diusir ku imam, dah hareupeun imam salatna teh. Hareupeun imam salatna boy. Karena ada begini, Pot. Orang ketika menikah ada yang mas kawinnya Quran, tapi geus nikah Quran antara dibaca. Aya nu keur nikah mas kawin seperangkat alat salat, tapi geus nikah salatna ditinggalkeun. Padahal orang dina rumah tangga butuh bimbingan ti saha? Ti Allah. Ngarah rumah tangga diridhoan ku saha? Ku Allah. Tapi kadang parentah Allah dilalaworakeun parentah salat. Dipanggil hayya 'alas shalah. Ieu teh ibarat HP mah urang teh keur ditelepon. Ai ditelepon ku dunungan mah pan urang teh buru-buru ngangkat. Halo, iya di sini. Buru-buru siap. Siap bos gitu. Pan ieu teh dunungan urang. Saha Gusti Allah teh pangeran urang, Gusti Allah teh nu nyiptakeun urang dipanggil ku Allah kadang-kadang pura-pura hare-hare. Astagfirullah. Coba bisa adan teh panggil hayya 'alas shalah Saha? jamaah panggil. Oh, ada abdi Pak. Sok hayya 'alas shalah. Hayya 'alas Eta adan lagamar tong panjang teh da contoh nu Panjang ponok nu ponok. Oh, teu panjang deui. Nu ponok contoh ieu. Nu pondok nu batinya. Aya salat nu pondok. Hayya 'alas shalah. Pondok-pondok teh mun karagok. Nu sedeng Kang. Hayya 'alas shalah. Ini panggilan dari Allah. Kadang orang dipanggil telepon ku dunungan ku atasan buru-buru ngangkat daerah. Tapi itu penuh manggil maha segalanya Allah. Kadang sok eleh ku panggilan hawa nafsu. Ngejemput rizki, nu ngarizkian Allah. Budak sakola rek neangan ilmu nu ngelmuan saha? Allah. Matak lamun suara azan geus berkumandang simpen sadaya pada molan urang. Urang mandap ieu ka Allah. Tapi teu saalit dipanggil ku Allah pura-pura tuli. Tak buta dua mata. Aya kamu di riweuh naon tah wew segala. Gitaris, pan lagu Bang Haji mah ya gitarna. Oh itu lagu ti Roma Irama aja. Oh, irama, ai gitarna biasana mah. Sok tina naon. Sok. Tak buta dua mata, namun tiada melihat, tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Yang buta, Wadidaw. yang Hobah, buta, hobah. Wadidaw. Wadidaw. Wadidin. Wa'aib. Waduloh. Wajajang. Akang bisa teu jempe. Tong joget. Otong joget abina. Lamun cepot joget jamaah teh lain merhatikeun ustad. Kalah ningalikeun joget akang.
Oh jadi kamu pengen diperhatiin gitu ya? Bukan. Bukan pengen diperhatiin, supaya isi laguna nyambung, Oh, isi gitu. ceramah. Siap. Diam dulu, jangan dulu joget. Oke. Tak buta dua mata, namun tiada melihat, Tiada tulis cicing hola kau joget, namun tiada mendengar. Yang buta mata hatinya. Cicing hola. Yang tuli kesombongannya. Astagfirullah. Mereka tiada melihat kebesaran Tuhan. Mereka tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Saya masih ting-ting, dijamin masih ting-ting, sama sekali belum berpengalaman. Di cekelan sirah bujur banget ya. Memoi atuh apa? Pak Ustad, iya bujur abdi Nyai Sol. Yang Bulan. doraka ti ustad. Titah Bujurna teu balik deui. Itu lungan heula. Moalkeun antep ah. Bapak Ibu, Adi. hayang ditulungan. Hayang, Janji heula ka ustad. berjanji. Rek joget deui moal. Insya Allah arek. Saya ke kamu. Jangan dulu joget, nanti dulu. Siap Ustaz. Bu, Pak, tadi sampai mana? Sampai ting-ting. Ari Akang eta teh bujur diangkat-angkat ting-ting teh naon sih eta teh? Eta teh goyang TikTok Ustad, ayeuna mah sok viral wae. TikTok? FYP teh Ustad. Nu mana TikTok teh? TikTok anu sok dijogedan geuning Ustad. Kalau Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Hey, stecus telan cuek keterua mampu. Apal TikTok? Anu abang ini, anu juga abang yang layu. Stecus telan cuek baru mampu. Anu abang ini juga abang yang semuanya yang berlalu soba abu. Monitor ketua, anggota mau lapor ketua, kondisi lagi ganjar ketua, yang ini baru bilang naik tua, naik di pemantai hari kau sudah gantung atur, kau bukan lagi donatur, sekarang sudah main catur. Ciluk pak. lamun teu kreatif katinggalin ku batur, Pak. Contoh, Bu, lamun urang ayeuna jualan jagong di kulub hargana paling 3.000. Tapi lamun kreatif bapot jagong dirobah jadi popcorn, hargana teh 10.000 teh. Ayeuna urang jualan ayam digoreng di urang, hargana paling 7.000. Ku batur mah ayam teh geus dimerekan, geus diracik bumbuna, dijual nage di outlet. Ngaranna teh KFC fried chicken, hargana teh 30.000. Siga diurangi kopi teh marurah hargana nya. Murah kopi kapal api 3.000, 5.000. Di luar negeri mah mararahal Pak Ustad, da diganti ngaranna teh Naon? balerina cappuccino. Eta mah tungtung sahur atuh. Siga ayeuna abdi usaha ayam geprek. Ayam geprek. Nya kahareupna mah ngarapayu dek diganti ngaranna ku abdi Ayam geprek jadi naon? Smackdown chicken. Ayam geprek jadi smackdown chicken. Teu ukur teu sakur diganti bahasa Inggris jadi mahal pot. Nya. Artinya kudu kreatif. Lamun teu ayeuna Pak tantangan di dunia kerja seueur pisan a. Contoh kapungkur mah mun hoyong dagang kedah gaduh toko nya bunya. Tapi ayeuna aya teh jalmi teu gaduh toko tapi jualan laku. Aya di mana jualan anak? Jualan online. Jadi kudu rada kreatif, motekar bahasa urang mah Motekar. cager bager bener pinter singer tong cicingeun usaha nu penting ikhtiar keun nu ngarizkian mah sing yakin ti Allah ngan tugas urang usaha. Kapungkur pot Nya. di tahun 80 di Jawa aya seorang kiai tahun 80 ngadamel lagu judulna tahun 2000. Cek eta kiai ke di tahun 2000 tantangan ke urang makin banyak. Leres we kajadian. Apa laguna qosidah teu? Lagu qasidah. Apal qosidah ibu-ibu rebana? Da di abdi mah lain qasidah ngaranna teh Pak Ustad. Naon? Band Kepret.
Ben kepret. Nyanu Mana? opak-opak gemblong-gemblong, opak-opak gemblong-gemblong, ranginang bakakak, ranginang bakakak, bakalkeun. Jangan dibakalan. bukan kayak gitu. Di urang aya keneh teh qasidah rebana. Aya Biasana sok ngajalajar, qasidah rebana teh pot. Ibu-ibu ngajalajar, bari kenalan. Abdi rombongan qasidah di awitali. Abdi rombongan qasidah Ciawi Tali. Iya Ibu Eti, Bu Eti kabagean nyekel kecrek. kecrek, iya Ibu Imas kabageannya Tam tam tam. tam. Iya Ibu Iroh, Bu Iroh, kabagean nyekel genjring. iya Ibu Iis kabageannya pengsetrum. Ayo akang nah anu terakhir mah nyikelan setrum. Wadi alatna bosan. Itu ibu-ibu qasidah pot. Salah satu lagunya yang dibawakan adalah tahun 2000. Ini tantangan bagi anak-anak kita dalam menjemput rezeki. Kumaha laguna? Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit. Tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela. Sawah ditanami, hutan ditudang jadi pemukiman. Langit suram, udara panas akibat pencemaran. Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit. Tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela. Sawah ditanami, gedung dan gudang, hutan ditudang jadi wala kadang-kadang. Langit suram, udara 25 macok segala sudah kalau joget Aida wala menyalagu qasidah jogetna siga kitu. itu kumaha Iya qasidah teh lagu rebana teh lagu religi pot. Kadang sholawat, kadang lagu religi. Lora. Kumaha bieu jogetna kumaha? Penduduk makin banyak, sawah ladang. 25 Kalau qasidah jogetnya nggak ada yang begitu. nggak ada Ibu-ibu tinggalin main qasidah rebana. Kalau tadi mah kan ada hadroh, ada marawis ya. Ya. Sambil duduk. Kalau ibu-ibu kan sambil berdiri. Kalau mau gerak cukup kanan kiri. kanan kiri Coba ya kecerek tuh Jang. kanan kiri kumaha Pak Ayo Ustaz? mau kecerek dengan ibu-ibu teh. Nah kita. Wah gitu hormat heula hormat Ayo hormat. ayo hormatan dah sure. Kanan kiri. Oh kanan kiri Tingali. kumaha kanan kiri Penduduk makin banyak kanan, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit. Tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela. Sawah ditanam. Kalah jaroge deui. Jaro atuh jaro ulah. ngeunaheun Ngeunaheun naon? ngeunaheun jogetna Pak Ustaz ubah Oh, eta kendangna tong loba variasi. eta Kumaha gitu. Lamun laguna qasidah Jang, kendangna cukup jim jeung teh. Rumus jim jeung teh Apa jim teh? kumaha jim teh Jim teh, jim teh, jim teh. Moal jaroget geurang ke sok. Sok sepanjang jim teh. Anggar kene. Ulah joget gitu. Cukup kanan kiri. oh kanan kiri Isin ku teh Inayah ieu teh Cipasung ti ditu. oh tadi ge disawer Sok buru. Tadi Imam ka dieu ke teh Inayah ka dieu. lamun Kanan bapak kiri sing kompak. oh gitu siap Kanan kiri siap. oh Punten Bapak Ibu ada kesalahan nih. aduh, siap Penduduk makin Kanan kiri, banyak, kanan heula. sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit. Astagfirullahaladzim teu apalun kanan kiri yeuh kanan teh kabeh dieu heula ka dieu pan ge ka dieu ka kanan eta mah kiri ka dieu Coba ku cepot bimbing kanan kiri gitu sok. oh kanan kiri Sing bimbing barang da walah teh Inayah geus kokodok diasupkeun deui itu. buru atuh kanan kiri siap Sing kompak. ombak enak mah Penduduk makin banyak, sawah kanan ladang menyempit. kanan kiri kanan kiri kanan
Non ya kan? ilaha illallah. Si Dawala mah teu ngarti wae di sakola nepi ka gerbang udah si Dawala mah. Yuh kanan teh ka dieu, cak dieu. Lencang kanan, gerak geus. Dewala kanan mana Dewala? Iya, kanan mah di mana-mana ge. Eta mah kiri. Iya ka dieu. Kala. Cepet malik ka dia, cepet malik ka dia. Mereka dia Malik bi. ka dia. Dok malik kala. Dewala kanan mana? Iya, kanan mah Pak Ustad. Cepot ayeuna dites ku Ustad. Siap gerak. Lencang kanan gerak. Hus, Naon eta? kanan. Dah tinggal di ka dieu sini. Geuning sarua jeung si Dewala. Sarua Dawala ini mah. Sarua tuh. Bi mah di dieu kanan tidak. Oh pindah ka dieu jadi di dieu. Kumaha ngontrak pernah di dieu. Oh, Mikir jangan mikir. salah hampura da jelema Dawala salah nah hampura. Hampura. Kamana we? Terus Dewala caling dia orang ngiring aos si dia. Siap, Pak Ustad. Kata indah ya tenang ka Dewala ke. Oke. Dewala, Mohon. tadi Ustadz menyampaikan ke Imam. Imam na kene Imam. Ya, usaha apapun yang penting halal aya cing jembar rezekina. Bo, araya. Aya. Dina lagu tahun 2000 aya kalimat penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin neangan pagawean beuki hese. Tenaga manusia banyak diganti mesin, nu dagang di toko geus diganti pan ku HP ayeuna teh. Pengangguran merajalela. Lamun budak teu kreatif usaha ayeuna loba pengangguran di mana-mana. Cepot, lamun ngan saukur harta ngandelkeun warisan ti kolot teu bisa usaha. Warisan kolot 1 tahun 2 tahun beak dijualan. Tapi lamun anak bisa usaha bisa mandiri, warisan nu aya bisa jadi modal keur kamajuan hirupna ka hareup. Contoh lah, lamun cepot dibere warisan ku Bapak Semar 1 miliar kumaha tah? Teu mungkin. Nah tuh mungkin. Tong moro 1 miliar manehna wae ge tara di baju. Ya ima contoh. Naon? Lamun cepot dibere warisan 1 miliar, lamun teu bisa usaha, hayo we dibalanjakeun. Weh bener. Imah dijual, sawah dijual, beak ka dituna. Tapi lamun bisa usaha mah tangga golang nu 1 miliar teh. Lamun cepot boga warisan 1 miliar rek usaha naon? Abdi mah geus aya planning dek ngebon kangkung Pak Ustad. Nya. 1 miliar ngebon kangkung Nya jang. samila beureukeun kabeh kana kangkung ku Wah, abdi. aya sadesa untuk kebon. Wah, ribuan hektar atuh abdi mah cepot bos kangkung manggilna ge bos, siapna bos. Bos, bos. Bos kangkung, hebat. Kangkung abdi Halus, mah. bukan rencana aja. Iya dong. Teu kagok jadi bos kangkung. Bos abdi. Dewala tong nurutan. Dah, ding ulah. Kudu kreatif. Lamun Dewala boga warisan 1 miliar rek usaha naon? Abdi mah dek usaha meuli domba Pak Ustad. Bos 1 domba. miliar belikeun kabeh kana domba abdi. Aya 1000 domba 1 miliar. Aya. Aya pan ke Idul Adha teh 2 kali lipat mucekil abdi teh. Panen jadi bos domba. Bagus. Lain bagus Pak Ustad eta 1 miliar kumaha eta maraban dombana sok. Kaharti teh ku logika 1000 domba kok saha nu ngari teh sabaraha urang. Da kudu pugu atuh kalkulasina. Ai Dewala loba teuing 1 miliar 1000 domba mah nu ngaritna kumaha marabana kumaha? Babari Pak Ustad. Kari angon kana ka kebon kangkung si Cepot ku abdi teh. Pokok-pokok sehat si dombana teh. Ih, dola. Ai kitu memberi seleki ngarugikeun bisa dewek. Non maksudna nya ge dulur bisi mah beda deui atuh. Keke tong itu. Cicing, sok deh kumaha. Naon baru koneksian. Berarti minta Iya kangkung menik naon korek. iya naon iya. Kabina-bina teh naon malotot. Naon. Kela naon. Naon. Keke. Naon. Ai Dewala kunaon Dewala eta? Eta Pak Ustad si Cepot. Meni pira minta kangkung meni korek. Kabina-bina teuing. Ari Cepot kunaon ngambek tadi? Abdi gagal panen da kangkungna di daharan ku domba si Dawala. Rusak di Kela. Ai dombana aya acan Cep. Teu acan Pak Ustad. Pan karek ngalamun itu ai kangkungna aya acan. Samui itu acan Pak Ustad. Cacak karek ngalamun geus karoret ngomong nyana. Ieu jeung dulur kudu silih dukung ari usaha. Rizki moal pahili-hili, bagja moal paala-ala. Eta. Urang dagang, dulur tatangga dagang, rizkina sami beda. Beda pot anger. Tong siri ku rizki batur. Beres. Pan sok aya nu kitu geuning Bu, silih dedetkeun. Aya. Ningali batur maju lain bunga, der kalah nyeri hulu. Tatangga meuli enmek, lieur meuli paramek. Tatangga ka meuli Avanza, gering asup kana ambulan desa.
Tatangga kabeli kulkas jeung motor nyebret panas tiris. Dibawa ke rumah sakit di rongsen keluar foto gambar kulkas jeung motor eta. Kepikiran banyak. Kepikiran gitu ya. Lieur cenah. Cepot ah disawer ku Ustaz ah. Saha? Cepot. Alhamdulillah ya Allah. Neng pamukakeun neng kade-kade. Aduh ari. Awis ya kade awis ya. Aduh ari orang ganteng mah selalu menang rezeki atuh. Ah. Nya atuh. Cepot tadi disawernya ku Bapak Hajat, Ibu Hajat, ku panganten, ku besan disawer deui ku Ustaz. Ustaz disawer. 100.000. Wow. Wih, beureum ieu merah merona. Ini mata kula cicing wae. Aya yang munga. Aya yang munga kita mencit hayam. Tahun ayeuna mah teu kudu maling aya tuh. Bener-bener deui tuh. Coba bahagia nggak? Bahagia dong. Cepot dikasih bonus 100.000 lain gaji kita. Asik, tambah lagi. Cepot dikasih 100. Ya. Dawala di pasien 500.000. Jangan dawala bonus. Alhamdulillah. Jadi sangka-sangka. Aduh tadi sangka-sangka geningan yang mungah jang. Alhamdulillah 500.000 nuhun. Katampi ya teu kudu maling hayam teh. Alhamdulillah Gandeng atuh ami. Atorekan nuhun Pak Ustaz. Sami-sami. Rezeki anak soleh guys. Pan aya rezeki mah kumaha irung. Mak itu. Irungna panjang rezekina panjang. Irungna pondok mah 100.000. Rizki mual pahili-hili, bagja mual pa ala-ala. Rizki sudah tertakar, nggak mungkin tertukar. Ngarasnya eta 100, 200, 100. Tong nempuan Rizki batur, pan cepot ge aya ieu. Aya ieu nu abdi Ustaz. Nah, ningali anu batur atuh aya kan. Moal. Tugas urang ikhtiar. Ya orang bagi duakeun ieu nya. Jangan ngomonggahan ieu mana tadi urang. Kela. Tong ngaharekos ka ditu. Tong fokus kana si Dawala, pan cepot ge aya ieu. Aya ieu nu abdi. Cepot dibere ku Ustad 100.000 bungah teu. Bunga tadi nama. Oh tadi nama bunga. Tadi nama bunga abdi. Ningali si Dawala dibere 500 lebih gede. 500.000 Kabungah cepot tetap apa ngurangan? jelas ngurangan. Ai duit cepot teh ngurangan teu? Teu ngurangan. Duit cepot, rezeki cepot teu ngurangan. Kunaon bahagia cepot jadi ngurangan? Kunaon? Nu ngajadikeun bahagia cepot ngurangan, lain rezeki nu ngurangan. Cepot teu syukur ningali rezeki nu aya, kalah panas nempuan rezeki batur nu leuwih loba. Kadang nu ngajadikeun urang teu geunah hate teh lain teu aya rezeki. Rezeki nu aya di imah teu disyukuran, rezeki batur sibuk ditempuan. Cikini kegondang dia, orang iri hidupnya nggak bahagia. Cikampe ke Jatiluhur hirup capek dibanding-banding jeung batur. Cianjur ke kampung saat banyakin syukur daripada menghujat. Ciranjang sampai Magelang, hati tenang gak ngurusin rizki orang. Lamun hirup hayang tenang tong riweuh ku rizki batur. Sok aya nu kitu? Aya. Batur meuli barang anyar diomongkeun, pasti nganyuk 3 tahun teh. Bari monyong-monyong tadi. Batur meuli geulang anyar diomongkeun, eta teh geulang teh pasti imitasi. Geuning konengna boleas. Syukuri we nu aya tong nempuan rezeki batur. Rezeki udah tertakar, gak mungkin tertukar. Paham teu potna? Ya. Semangat tuh, paham tuh? Paham. Dawala paham gak? Paham. Tarik. Jelas abdi mah Pak Ustad nuhun pisan ngartos ya katampi 500.000 na. Alhamdulillah duh ya Allah. Gandeng itu meni katureukeun kana seuli. Semangat tuh duit gede sih Dawala. Meni bau kedua marah-marah wae LG yo. Lihat mama LG yo. Ciluk. Astagfirullahaladzim. Nggak boleh gitu sama saudara ya. Menyeruhan si Cepot mah ya Allah. Ya. Paham nggak Cepot? Udah terima yang ada, tenang, tong ninggalian rezeki batur. Dawala paham ya? Paham abdi mah Pak Ustad. Baik, kalau paham berarti uang yang ini Ustaz ambil lagi. Ambil lagi. Naon? Maksudnya ambil lagi kumaha ya teh Pak Ustad? Da ieu mah contoh hunkul, contoh supaya jelas jamaah. Atuh Teu jadi. Contoh hunkul. Bobodohan ya abdi di prank Pak Ustad. atuh. Ada pesan hayam teh lah. 500.000.
terjadi meuli hayam Kaburu wirang. LG yo dibawa deui rezeki anak soleh irungna panjang rezekina panjang yo Cepot bunga? bunga itu ayeuna mah berseri-seri Apaan duit cepot ke dicanak deui ku ustad nah bunga? bunga pan abdi mah leungitna 100.000 si LJ mah leungitna 500.000 LG yo kan Iya ciri jelema dina hatena aya panyakit. Naon panyakit Bu? Iri deng. Dengki. Tong iri dengki kana nikmat batur. Syukuri nu aya. Lapangkan hati, jaga hati, jangan iri dengki. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, janganlah iri dengki. jagalah hati jangan kau kotori jagalah hati mojang priangan diraksukan kabaya teteh inaya nu sayang tamihan cahayana teteh panganten dang dosa sederhana mojang priangan teteh inaya nu gelis diraksukan kabaya tamihan cahaya ada Teh Inayah hatur nuhun Teh Inayah hatur nuhun Tepuk tangan atuh kangge pangantena. Diberi amplop. Cepot. ya Nanaonna tah ngolong. Iya, naon iya masyarakat Sunda Wenang teh apal. naon dia Karena wayang golek cicingna di luhur jagat di dieu. Ya di luhur. betul Ti iraha aya wayang golek kok korondangan ka dieu. tira abdi kok korondangan ka handap ti mimiti ustad nyebutkeun saweran jadi trauma Aman aman. Teh Inayah makasih ya. nuhun Berkah, berkah, alhamdulillah Jadi Teh Inayah, imam kerja ya halalan tayyiban yang halal baik mudah-mudahan sing diberkahkan rezekina. Teh Inayah tampi berapapun rezeki suami terima syukuri, jangan pernah dibandingkan dengan rezeki orang lain. Barangkali ada suami Bu yang tidak tidur di rumah demi membela keluarga, ada nggak? Ada Bu Araya. iya Sim kuring pami uih teh pan jam 12 kadang-kadang duwi ka bumi teh subuh di jalan teh Pak aya suami nu ngagoler di luhureun truk Pak supir jeung kenek keur ngabelaan keluarga aya salaki anu sare di pasar tukang dagang aya nu sare di luhureun karung tukang sayur aya nu sare di luhureun panggung tukang son biasana aya oge harita abdi teh ningali nu sare dina luhureun aspal Pak Ustad di luhureun aspal saha nu gelo si goreng teh Pak Ustad sugan teh pegawai PU tidak sedikit Neng suami yang bekerja keras untuk keluarga doakan ku Neng mudah-mudahan rezekina sing halal barokah amin sing lancar kadang-kadang aya nu teu uwih mang bulan-bulan ngabelaan keluarga aya teh Bu iya jadi Bang Toyib Bang Toyib apa lagu Bang Toyib teh Pak apa Pak Ustad Bang Toyib Bang Toyib Bang Toyib tiga kali puasa tiga apa ngagapulan bisa tengah laguna bisa abdi mah Ustad musik-musik sekali ini musik-musik Musik, hapunten musik. ieu lagu ti si Mila simila coba The Academy Siap. Kecepot Bang Toyib Bang Toyib Bang Toyib tiga kali puasa tiga kali lebaran abang tak pulang-pulang sepucuk surat tak datang Kira-kira. si Dewa lah cicing wae nah aku main deh itu yang di sewa di cicing wae dah lama ngingetan 500 bieu meureunna sok atuh buru silaingan rok pantai bola Siap coba. tenang engke uakna emangna bibina ka dieu Oke toh. Mek Raul aya mangna. aya Wana aya bibina. aya sok Coba. Bang Toyib bola Bang Toyib Bang Toyib. nah saya mah kitu nya suaranya lain suara piduiteun lain suara piduit buat ku cepot astagfirullahaladzim dengikeun heula tuh contohna ya Bang Toyib Bang Toyib
Tah sok siga kitu. Coba. Siap. Bang Toyib. Alah aing ngalieur. Oh. Si dawala masih anu gering leuy. Bang Toyib, oh Bang Toyib, oh Bang Toyib. Sok. Bang Toyib. Lain suara pinuiteun bosan si dawala. Mending ku artis we ku artis. Ibu pami artis ngalagu heula wios teu? Tah kitu. Wios. Masih siap. Tepuk tangan dong buat artisnya. Neng ka dieu Neng. Sok Neng. Delisa, silakan. Hiburna lah masyarakat yang di dieu Neng. Sok. Mangga ning Delisa. Si Dewala ka mana si Dewala? Pundung. Kacai heula Pak Ustaz ah. Dia heujeunana Bang Toyib abdi. Nah, si eta mah. Sok. Kang Cepot, Yo. urang salah Pak Ustaz kabalihan payun ku Mangga. satu buah lagu. Ari panganten aya keneh Bu? Nu balihan mana teh panganten teh? Aya di Balihan balihan, di ujung. balihan. Oke, satu buah lagu roti buaya spesial kangge orang mana teh itu Kang Cepot? Orang Sunda menang. Orang Sunda wenang. Bapak Ibu terang lagu roti buaya Bu. Apa lagi roti Jepang nih di mah. Kang Cepot mending orang contohan heula gerak ka dieu. Kumaha. Bapak Ibu, pami misalkan abdi nyebatkeun Nya nyebatkeun kumaha. roti Bang Toyib. sanes benten deui atuh. Kadia atuh kadia. Pami misalkan abdi nyebatkeun Jangan dekat-dekat ah. Nya. roti buaya walau Kang Cepot Kumaha? aha gitu nya. Tah gitu. Bapak Ibu Oke. siap Bu? Siap. Cobian roti buaya. Aduh, tos biasa. Ayo kabayangkan satu buah lagu roti buaya. Saurna mangna uwana bibina kana dieu kita Aduh, awal. leres Pada nyawer cenah saurna ning Baru gelis. lanjur orang dia mah. Telah lama Imam menunggu untuk jadi pengantin baru. Telah lama Teh Inayah menunggu untuk jadi pengantin baru. Masih gak payun Kang Cepot, roti buaya Bapak Ibu. Si Boy Maisuri duduk Boy. bersimpu, senyumnya manis, oh malu-malu. Aduh, Imam berpura-pura, nyatanya hati tak sabar juga. Orang langsung kan roti buaya Kang Cepot. Oleh. Cobian balian payun sadayana. Roti buaya. Kela nah aya nu baralam kana ieu. Balihan dia aya aha-aha Bu. Cing cobian. Roti buaya. Cobian Aya. panganten cobian. Kumaha? Cobian suara. Cobian panganten. Panganten teh sawios dicobian aha-aha Bu. Gaskeun. Iya. Hayang punten sakadar. Gaskeun. Hoyong terang suantana nya dari dinya. Cing. Roti buaya. Aha. Alah. Andal. Masih ada lo mikir. Malu-malu. Masih malu-malu Cing. Siap Di contohan ku anu gagah. Cing, apa kudu gagah. Harus menjadi contoh yang baik ya. Cobian roti buaya. Genteng kene. Ayaan teu? Ayaan Neng ayaan. Ayaan sakitu mah. Ayaan. Cing cobian ibu hajat nu mana bu hajat nu ieu teh ya? Nu ieu bu hajat? Sok dicontohan ku Bu Hajat. Bu hajat mah tos pengalaman biasana langkung merenah Cing. Cobian bu hajat. Siap bu Kumaha? hajat? Roti buaya. Aduh, Ngajerit. Ibu. Kunaon aya naon ngajerit? Cing kala roti buaya. Aduh, iya mah kalau Pak Isina, Hajat tuh Neng, malu-malu. Aduh, ari Pak Hajat tuh mana Pak Hajat? Nu dihandap tadi Neng aya. Mana ya Pak Hajat, Bu? Di dapur, Cing. Abi mah yang nyebian Pak Haji we. Pak Haji siap Pak Haji? Roti buaya so. Aha, Pak Haji. Roti buaya. Tuh, Bu Hajat. Iya elehku iya Cing hiji-hiji. Roti buaya. Ayaan Bu. Ayaan Neng ayaan. Aduh, hayang nyobian akak palihan dia. Ibu ada raya palihan dia Bu. Aya Neng aya. Kita nyari dulu
Aduh, mana aja Masya Allah, mending masih Semangat, semangat semangat. Kenny. Semangat, Masya Allah. Alhamdulillah, kelah yuk jadi, aduh. Mas, siapa? Ih, mau cabian mah. Roti buaya. Oh, roti buaya. Aha. Wow. Bener, orang Gagah, dia mah gagah. gara-gagah sadayana. Masya Allah, turun sadayana, sarehan sama bang Ayo, saya. Neng, ah. Hatur nuhun. Eta. Bibina. Roti buaya. Eta kameramen, Neng, kameramen. Oh, kameramen. Sok kadia Kameramen. roti buaya. Agi. Roti buaya. Aha. Aduh, apa besan? Meni petumanina. Geningan anda sakit. Ibu mau cabian. Iya. Roti buaya. Aho. Rusuh, Neng.